Bismillading kawitan amding arangkai syairan syair tentang kehirupan abdi nu dipamundokan lamun hayang bisa ngaji entong loba nonton TV komono ong bujur mari bisi ditampiling banci duh gusting kudu kumaha abdi ngaos entos lila tapi angger henteu bisa eraku calon mitoha unggal poe unggal waktu henteu bosen ngala ilmu sabab abdi marumasa lain turunan ulama unggal bulan dikiriman beas duit kadaharan sangka pengmaosok era can bisa mulang tarima unggal subuh kaberangan ngaji ge kadang nundutan sabab peting kurang sare mikiran hancanu hese kadang sare hantetibra ku sabab loba tumila nyongcongan kana salira ripuna menikacida lamun datang waktu ngaji taragewat kacai meyakeun heula cikopi kopi sesanu kamari mun ditaros ku pun guru ditaros bab sorof nahwu pugu getara ngapalkeun abdi tungkul bari mengpen betengges kukuruwukan hayang geradi esian kupasak jeng lauk teri sambel na sambel tarasi pas ngadenge wow alam tina lambai mama ajengan duh gusti alhamdulillah beres ngaji mani bunga abdi ngadamel syairan nojo tepogo emutan di kantun nikah kumantan nu tegadura rasaan.